Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jawab salam kawan-kawan. Anu jawab salam kawan-kawan. Sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lampun dipayun hayang urang panjat dan puji salam syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Di mana dina kesempatan dia urang tiasa kumpul dina kayaan sehat walafiat. Salawat wa salam mungkin tetap dilimpahkan ke junjungan Rasul sadaya Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahila keluarganya, para sahabatnya, oke ka urang selaku umat. Anu insyaallah tak akan ada lagi. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, dari musim abdi di pika hormat, ikhlas lain ukur, nalika masihan dijual kabatu. Ikhlas oge kudu dipupuk nalika ibadah. Ikhlas dina ibadah oge ka unggal dina Quran surat Al-Baqarah ayat 5. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu-d-din. Hunafa wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyim. Sanaos marangina dan dititah nyembah ka Allah kalawan ikhlas-ikhlas pikeun taat ka anjeunna samata-mata lantaran ngalaksanakeun ajaran agama. Oge pikeun ngalaksanakeun salat berjamaah. Anu ikutkeun agama anu lempeng kawasana. Dina surat An-Nur diterangkan urang salat umat Islam diwajibkan ikhlas ngalaksanakeun ibadah. Dasar kitu heula biasa disampaikan punten aya kekurangan. Mugi aya manfaatna pikeun urang sadaya. Kudu daek, kudu tetap hidup rukun jeung daek sadaya. Apunten pisan. Nuhun pisan. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.